begitu dijieun di Jerman aya nyaho coba roh seperti apa dijieun jelema deuk sakaratil maut diasupkeun ka kaca dek diteliti berbagai penelitian aya 12 dokter internasional ternama meneliti kaluarna roh deuk ditewak dan diasupkeun lain lalagaan orang Jerman dokter teh datang ka dinya nu mantep pohara jasa dijieun dina kaca kacana ge terbuat khusus yang newak roh. Wah, geus di suku, di tengah, di hareup, wah kabeh di begitu jelema sakarat eta dikersaakeun ku Gusti Allah deui. Begitu sakaratil maut jelema eta tah kacana beula beug kabeh kena dokter pareh kabeh. Dokter paeh neuk naliti roh endahan rohnya anu coplok. Kumaha bisa ngalawan Gusti Allah emang kumaha gitu. Masya Allah karim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalum musamman indahu thumma antum tamtarun. Wallahu a'lamu bimuradihi wa ta'ala. Ya Allah alladzi iku kang khalaqa ngadamel ya alladzi kum ing sira kabeh min tinin saking dut bi khalqi abikum kalawan ngadamel bapa sira kabeh Adam tegese Kangjeng Nabi Adam minhu saking tin Bakodo kari-kari netepakeun ya Allah ajalan ing ajalakum kadua sira kabeh tamutuna dan tihai kang pada marawat sira kabeh ing dalam nalika nalima tutuge ajal wa ajalum musamman lan utawi ajal kang den sebut madrubun iku kang den dadekaken indahu ing dalam sanding Allah libasikum kadue den tangiaken sira kabeh suma antum kari-kari utawi sira kabeh ayyuhal kufaru he eling-eling pirang-pirang kufar tamtaruna iku marang mang sira kabeh sukun tegese mang sira kabeh fil basi ing dalam den tangiaken saking kubur ba'da ilmikum ing dalam sausna waruh sira kabeh annahu ing satuhune Allah ibtada'a ngawiwitan ya Allah khalqakum ing adamal sira kabeh wa man qudira wa man qadara 'alal ibtida'i fa huwa 'alal 'iadati aqdaru lan utawi zat kang kawasaya maning atase ngawiwitan bahwa kumaka udaya maning atase ambalen iku kang leuwih kawasa wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Wallahu a'lamu bimuradi wa huwa lan utawi al-muttasifu bisifatil mutaqaddimah wa huwa lan utawi al-muttasifu bisifatil mutaqaddimati Allahu iku Gusti Allah mustahikun lil ibadati turiku kang kaduhe den ibadahan bis samawati dalam sakeh langit wa fil ardi lan ing dalam bumi ya'lamu Uning ya Allah sirakum ing jero ati sira kabeh wajahrakum lan ngedenge sira kabeh ma tusiruna tegese barang kang nyamarkeun sira kabeh ma tajaruna bilan barang kang ngedengaken sira kabeh kalawan mabainakum ing dalem antarané sira kabeh
wa ya'lamu lan uning ya Allah mataksibuna ing barangka ngausa sira kabeh ta'maluna tegese ngamal sira kabeh min khairin wa syarrin nyatana saking kabecikan lan kaalaan wa ma tatihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin Allahu a'lamu bimaradi wa ma tatihim lan aranana takahum min ahl Makkah ay ahl Makkah tegasing ahli Makkah min opo utawi zaidatun utawi min iku zaidatun zaidah ayatin ayat min ayatin kang tetep saking sakaya min ayati rabbihim kang tetep saking sakaya ayat pangerane ahli Makkah minal Qur'an saking Qur'an ilakan waning angingana ya ahli Makkah kabeh anha saking ayat muridina iku kang mengok kabeh Bagari kazabu maka teman-teman ngagorohkeun ya ahli Makkah kabeh bil haqqi kalawan haqq bil Qur'an tegese kalawan Qur'an lamma faqad kazabu bil haqqi lamma ja'ahum fasawfa yatim amba'u ma kanu tahzi'un Allah alam bimaradi maka teman-teman ngagorokeun ya ahli Makkah kabeh kalawan hak bil Qur'an tegese kalawan Qur'an samang-samang satekaya hakum ing ahli Makkah fasawfa yati maka besok bakal tegah ing ahli Makkah apa ambau pirang-pirang akibat awakibu makan tegese pirang-pirang akibat barang kang ana ya ahli Makkah kabeh kalawan maiku yastasiuna ngaguguyon ya ahli Makkah kabeh ngaguguyon ya ahli Makkah kabeh nuluikeun ayat nu kamari mengenai tentang ngadalilan Allah sebagai Shani' dalil ketauhidan mun kamari dijelaskan bahwa Gusti Allah allazi khalaqas samawati wal ard nu ngadamel 7 lapis langit 7 lapis bumi wa ja'ala zulumati wan nur jeung ngajadikeun peuting jeung beurang ngajadikeun poek jeung caang nang Allah kuari ditambahan deui wa Allah teh allazi khalaqakum nu ngadamel aranjeun kabeh eta nu ngadamel aranjeun kabeh tidak naon didamelna urang min tinin tina endut santri batunya naon endut lain santri nyawa endut iku bahasa Jawa mung ora Jawa mau Jawane Jawa Solo Jawa mau mah ora iso endut iku apa iso he wedon we wis mau kitu Jawa ora disebut teh maukma Jawa koek aja bisa bahasa Jawa maukma teh hese tama kos kitu mah sebab di maukma hese be oper ka Sunda kitu je tama Jawa asal geus macet be ka Sunda urang maukna ge kos kitu masyaallah itu aya kos kitu pokoknya di Tangerang mah kaya bahasa Sunda macem-macem Jawa macem-macem Melayu macem-macem Melayu bolang jeung sepatan geus lain deui. Geus lain deui Melayu bae ge macam-macamnya sa. Ka kampung Melayu urang geus lain deui, ka Cengkareng lain deui, ka Gondrong atuh geus lain deui. Waduh, hese bahasa Melayu bae. Urang aing ngomong jeung urang Betawi mangeunaan coba jeung urang Gondrong. Masyaallah, masyaallah geus teu ka hati saya tiga-tiga can. Copot. Lawan dong. Lawan dong. Apa lo mau naon ieu cik urang ieu aing kaduhung ka dieu cik urang
lu kapan datang tong? Oh, tuh gancang-gancang tuh. Mas tong, Mas tong, lu sama siapa tong? Aduh hati ngomong sorangan ge mah. Teh hayang aing lah ngomongnya urang gondong. Hese jasa. Masyaallah. Undangan ka gondong babarengan. Cek nu boga ieu mah teh. Oh teman-teman kurus ya. Hah? Oh teman kurus. Hah? Nah, gitu. Kadangnya kurus bae. Jalalin tuh cek urang. Wah, mana turun kurus. Jalalin tuh cek urang teh ieu mah. Ayo urang gondong. Oh, mohon maaf enggak keurus. Oh, kirain pada kurus. Cek urang gondong. Aduh, saya jasa ge sok urang gondong. Masya Allah. Itu bahasa eta pas. Ai deres ge daripada jenjeng bolang mah. Itu bolang kos gitu bolang mah. Jo. Lu gua cari igok di sini. Eta aya gok kan gok. Pan igok mah Sunda tuh. Masya Allah. Itu kemana sih ya? Dari tadi guguli bedan di sini. Waktu mau disuruh ya kagak ada. Ke pasar kali ya. Sepatan berarti kan. Tadi baru guguli bedan di sini. Sekurang sia ieu bahasa pohara mah. Aya guguli bedan sagala. Ayo coba emang bahasa Melayu na guguli bedan naon ayo. Sia ge teh nyaho. Guguli bedan naon eta coba guguli bedan. Asli na maksudna asli bahasa Melayu na guguli bedan naon? Mundar mandir batu ka dieu ka ditu. Mundar mandir, guguli bedan ieu mah. Yes, ya kitu nyaho. Paingan orang sepatan nya lagi geus heseun eta. Tadi guguli bedan di sini ayo kayak mau disuruh ya kagak ada. Kemana ke pasar kali ya? Eta berarti sepatan sama pasar. Masya Allah, bagian kan diskusinya guguli bedan lah. Kayak minggu harap jangan kaing. Allah te alladzi khalaqakum min tin. Anu nyieun urang tina tin. Tin teh hartina endut, endut teh hartina tina taneuh liket. Mun taneuh liket teh mun di sawah mah nu kitu ngaranna teh lempung. Insyaallah tina taneuh ieu. Panjang teu tina taneuh rarasaan mah. Sapira bapak urang jeung mak urang kakapalan. Aju totojer ai borosot urang. Jang teu tina taneuh, tina taneuh. Deuleu Purwadaksina dina tafsiranna Imam Jalalain bi khalqi abikum Adam minhu. Allah ngadamel bapa anjeun nu ngaran Adam tina taneuh. Allah teh ngadamel aras, kolam, lauhil mahfuz, surga, langit, kemudian malaikat, kemudian bumi, gunung, laut dan lain sebagainya. Can ayam manusia harita. Nah, Gusti Allah dek dijieun ieu manusia teh. Allah ngumpulkeun seluruh taneuh. Taneuh teh kapan aya nu beureum, aya nu koneng, aya nu putih, aya nu hideung, warna taneuh teh kos kitu. Kumpulkeun ku Gusti Allah. Kemudian dicaian ku Gusti Allah, cai teh kapan aya anu tawar, aya nu asin, aya nu amis. Caian ku Gusti Allah diudak-udak di adonan. Dibentukeunlah ku Gusti Allah model Kangjeng Nabi Adam, dibaringkeun ku Gusti Allah 40 tahun. Cak wakila mah 1000 tahun dibaringkeun nang karak. Iblis deuleu. Cik iblis
Gusti Allah dek nyieun naonnya ulah bae nu ngelehkeun ka aing macem-macem bae teh Gusti Allah. Iblis geus kos kitu ngomongna ge geus kitu iblis lah macem-macem bae teh Gusti Allah segala jijieunan geus kitu lah cekeun teh rempan ngelehkeun aing we tah ka Allah teh ngomong geus kitu padahal nyanakeun nyen Allah ya malaikat asli nama pan iblis teh tah kuari teh omongan iblis teh nyanding ka urang Cikupa. Orang Cikupa ge ngomong gitu pan. Ya Gusti Allah kok beda-beda amat nyieun. Nu itu mah lancar dagang, nu itu mah geus sugih dia aya aing mangpal hebat. Ya Gusti Allah kikieu teuing tah eta teh bahasa iblis nempel ka urang Cikupa. Tah eta kos kitu tah. Nempel deui ka urang Bojong. Sararial jasa. Batur bajang mararaju di samping maju pemajikan gelis aing mah nyungir hideung teu maju deui ieu sial-sial teuing Gusti Allah nyieun aing iblis tah teu ngaji tauhid bakos kararitu tah teu ngaji tauhid bakos kitu mantak urang kudu ngaji ge abeh saragala nemah teh ngeunaheun jasa masyaallah moal aya pangnikmat-nikmatna nemah Gusti alhamdulillah abdi didamel ku Gusti manusia abdi mah geus tilok ngaca Gusti serem tapi geus alhamdulillah geus sakieu mah pohara jasa jelema keneh abdi mah geus teu boga kaca di imah ge sebab abdi ngaca abdi geus sieun tapi alhamdulillah Gusti nikmat jasa lah moal kebeli di dunia Gusti dia nusu ge loba anu kasep ge loba dia tilok sarolat abdi mah dijieun ku Gusti sakieu tapi abdi cinta jasa ka Gusti abdi bade salat bae ka Gusti jamal kebal hirup teh jeung teuing batur mah puluntang palanting ge ancul-anculan neangan dunia abdi mah deuk sakikina ngabdi ka Gusti ngaji mah kos kitu nikmat jasa teh bahasa teh kos kitu nginaheun kana hatena mun awewe teh mah Gusti je hirup di dunia ieu atuh jah sugih jeung susah jang geus aya aturan ti Gusti. Nah, kebeneran abdi teh dicandung nemah Gusti. Ngeunaheun jasa tah bahasa tah. Coba teangan di Cikupa nu kos kitu tah. Nemah tah bahasa lah Gusti mah atuh abdi mah asal dibere sadar bae geus ku Gusti lah ngeunaheun jasa asana. Artina ngeunaheun teh atuh ka mamana duaan geus jeung ngeunaheun nya Gusti mah. Jamal kebal atuh Gusti lah hirup di dunia malah bila perlu masalah kita kawin dia 3 4 lah ngeunaheun kadengenapan bener teh ku urang ngeunaheun coba ku awewe galedeg jak jeung lain sing jeleger ieu boro-boro nu lain ustazah lagi tilok ngomong kos kitu coba mun urang mah jadi ustazah ieu nyontoan supaya dilemur jadi contoh engke ge masyarakat ustazah eta mah dicandung masyaallah ku sabar-sabar teuing sih wah jasa teh mah ustazah yuk urang nyonto yuk ka ustazah eta jadi contoh man ieu mah lain ustazah eta dicandung kokoprak geus beak 5 kunaon gitu pakai kotok lain ngabrihan salakina coba eta pan ustazah lain contoh teh mah kos cek ustazah kaduh ngaji aing sanu nita tuh siang ngaji ka dieu ieu mah keur carita sadar nikmat jasa sadar boga urang sadarku boga teu boga sadarku teu boga ngeunaheun tah hayang datang ka dinya teh eta hayang datang ka dinya eta teh lain bantrak-bantrakeun ilmu nu panghesena kos kitu boro-boro nu lain kiai ge hese hayang datang ka dinya teh komo nu lain kiai ieu mah bentrok bae teh adi jeung kakak padahal kiai bentrok mamangna jeung uwana kiai padahal bentrok jeung anak bentrok jeung tetangga bentrok nu dipasinikeun lain bentrok urusan masalah hukum jeung agama bentrok urusan dunia atuh deuk kumaha teh Kangjeng Nabi Adam diintip ku iblis padahal mah aya malaikat di dinya teh iblis neuleuk ka dinya diciduhan ku iblis sia
waktu diudah ku malaikat wah sia wani-wani nyiduhan keciptaan Allah diudah iblis teh kenceng jasa lompat mah tuh gas cak Gusti Allah antepkeun antep gat eta bae teh cokel nu aya di beuteung Adam cokel ku malaikat dicokel dibualangkeun barang dibalangkeun sasada ngagogog anjing geus anjing eta adalah ciduh iblis mantap muga lazo aya di dia urut nyokel malaikat bujal eta urut nyokel isa sakalana baheula jadi Kangjeng Nabi Adam teh didamel tina lempung tina berbagai warna taneuh jeung berbagai warna berbagai rasa cai diaduk-aduk jadilah Kangjeng Nabi Adam geus gabelegeder di dinya teh terus ditiup ku Gusti Allah rohna jadilah Kangjeng Nabi Adam geus aslina Kangjeng Nabi Adam bapa moyang urang nu ditenden di sorga ku Gusti Allah diciptakeunana tina lempung tina taneuh mentek walladzi khalaqakum min tin Allah teh anu ngadamel arajeun tina entut tina tin lempung atuh lamun deuk diureukeun mah kieu urang teh sebagai lalaki sebagai awewe dahar teh kapan tina pare sangu teh kapan tina beas asal kapan tina pare ai pare teh pan dipelakna di sawah ai sawah teh kapan endut diolah teh ku petani-petani teh sanggeus teh diolah jadilah gabah dipanen ku petani terus dipoekeun terus digiling jadilah beas dijual ke luar negeri ku pemerintah ai urang mah dibere nu bau bentek teh naon garang-garana pemerintah urang ku zalim teuing nu bagus di ka luar negrikeun ai nu kos kitu didaharkeun ka urang Cikupa puyeng sekarang itu bae geus pokona didahar salah teh didahar salah kan nu susah nu kitu mah teu meunang bae nu susah teh mangih nu seungit-seungit kudu nu bau bae nu susah mah insyaallah mantap atuh beuki kunyin bae nu susah dagingan didahar kan sangu sampai majikan jeung salaki dahar beres dahar dur magrib dur isya nyana kuari sarerejeun pan eta teh saripati daripada makanan jadilah sperma di lalaki nutfah cek bahasa Arab jadilah saripati nu aya di awewe ovum ngaranna mun cek bahasa Arab mah nah itu dihijikeun tet di rahim ibu ngahiji cai mani ovum di hiji rahim ibu diolah ku Gusti Allah eta tah nu hese ge nyieun pabrik pengolahan modal kitu Jepang nyieun jejelmaan geus bisa lain lalagaan Jepang mah persis seperti urang kulit seperti urang geus dijieun ku nyana tulangna geus dijieun dagingna geus dijieun kulitna geus dijieun persis manusia nu hese nyieun roh nu hese nyieun roh begitu dijieun di Jerman aya nyaho coba roh seperti apa dijieun jelema deuk sakaratil maut diasupkeun ka kaca dek diteliti berbagai penelitian aya 12 dokter internasional ternama meneliti kaluarna roh deuk ditewak dan diasupkeun lain lalagaan orang Jerman dokter teh datang ka dinya nu mantep pohara jasa dijieun di kaca kacana ge terbuat khusus yang newak roh. Wah, geus di suku, di tengah, di hareup, wah kabeh di begitu jelema sakarat. Eta dikersaakeun ku Gusti Allah deui. Begitu sakaratil maut jelema eta tah kacana beula beug, kabeh kena dokter pareh kabeh. Dokter paeh. Nek naliti roh, endahan rohnya ana coplok. Kumaha bisa ngalawan Gusti Allah emang kumaha gitu. Masya Allah. Oh, karim.
Iyalah berarti urang asalna tetep tanah. Nu mantak minha khalaqnakum ti tanah aing nyieun sia. Engke ge dibalikeun deui. Dibalikeun deui ku aing ka tanah deui sia. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum taratan ukhra. Nukhrijukum taratan ukhra. Dibalikeun deui engke. Asal tina tanah ka tanah. Roh urang mah lantaran lain asalna tina tanah balik deui ka tempatna mun bisa. Awas. Awak urang nu tina tanah dibalikeun ka tanah. Piceun ka kebon. Henteu hansip teu RT ngomong tah mah. Piceun bae tah mah hirup-hirup di hampir dipiceun. Bupati, gubernur piceun, jenderal, panglima, presiden piceun. Geus eueuh rohan piceun, bungeun kabeh bau bentek. Cenah kiai mah teu piceun bae kiai ge. Wali ge piceun bae. Sapira jasad tah mah iring kaleuweung kubur. Roh mah indit ka tempatna deui. Tah, hina urang teh. Nu kuari di dasian ngampai dasina datang ka handap hereng luar biasa. Balok di dieu mah geus mondoyot mamawa balok. Walah luar biasa kenong di dieu. Hihi gede jasa kenongna. Orenganan raup duit rakyat korupsi di Indonesia jadi sabodohnya na ieu mah keur carita doang isuk pageto pae sia piceun tanggung jawab di akhirat. Masya Allah emang dek di dia doang hirup. Tah awas kan cek Gusti Allah. Allah teh allazi zat khalaqakum nu ngadamel aranjeun kabeh nu dimitian ku ngadamel Kangjeng Nabi Adam mintin tina lempung. Geus jadi kuari urang jelema summa qada ajala Allah netepkeun kana ajal teh hartina waktu anu geus ditentukeun kana inditna roh ieu paeh asal geus datang kana waktu na paeh ajal ngaranna ku Gusti Allah ditetepkeun ajalna aya anu kakarak sapoe di dunia aya anu saminggu 10 poe sabulan 10 tahun aya anu 50 tahun aya anu 60 tahun aya anu 100 tahun can paeh keneh bae aya nini ngadenge tatanggana paeh batur deui cekna aing macan paeh keneh bae dihitung umurna geus 100 tahun nih hayang paeh teh selain hayang-hayang deui ceknya incu BAKB parae anak geus arae parae tinggal tetangga asal ngadenge banu paeh ceurik nya mah kunaon ni ceurik sedih lain jangan lain sedih kunaon teu mah heula geus teu kuateun hirup lantaran atuh pan ngising kudu dianterkeun kiih kudu dianterkeun capek cek mah tuh aya nu geus hayangeun jasa paeh aya nu hayangeun paeh can paeh bae encan datang ka ajal aya nu embung paeh bae ieu bangsa rombongan embung paeh iya tuh paeh mah paeh bae ndek hayang ndek henteu atuh paeh mah paeh bae sebab paeh mah lain ku perang lain ku miskin lain ku muriang ajal buktina nu perang di Taliban teu paeh mah jangan teu bae buktina berbarengan jeung perang Irak dur dar-der-dor di Irak aya nu teu paeh di Cikuma paeh di Cikupa paeh berbarengan jeung serangan Iran serangan Amerika ka Irak teu perang teu naon di luhur kasur mah paeh di luhur kasur jadi paeh bae ih ulah disangka waduh perang para rakyat tuh di bojong nu keur ngopi paeh jatuh sia ku ondo-ondo teuing pikiran teh kana embung ke berjuang di agama lamun eta nu dipake kasieun ku maneh paeh lamun dipake kasieun paeh geus urang geus eueuh semangat lillahi kalimatillah tapi kurang dibandingkan janu teu perang ge berbarengan jeung Irak paeh loba jasa malah anak urang nu dihook-hook ku urang paeh bae malah dokterna nu boga obat jualan obat modal sudah teh dokter mah boga obat teu paeh bae iya tuh paeh tuan mata untung jasa nyana mah di Irak paeh keur negakeun agama memperjuangkeun lillahi kalimatillah luhurna agama Allah anti Amerika paeh sorga urang ya kuari berlutut di hadapan Amerika paeh naudzubillah min zalik
mantak di jero hate mah tetep kudu boga anti kafir, anti Yahudi, anti Kristen. Allah aing mah. Adapun urusan kuari kos kieu keberadaan negara sebodoh nu jekel negara. Aing mah deuk manut bae ge kanyana. Ngan sakadar samanut-manutna doang. Hate mah anti aing. Naon sebabna? Aing paeh cilaka. Teu puguh teu karuh aing paeh kulantaran cinta ka Kristen, cinta ka Yahudi. Atau cinta ke aturan-aturan anak aing ka babawa di akhirat teu aing mah. Adapun manut-manut bae lantaran nyana inohongna nu keur nyekel nagara. Adapun anti bae aing mah ka demokrasi. Kitu bae di jero hate. Nentang ka pemerintah teu bisa lantaran can wayahna. Emang keur dilempangkeun roda pemerintahna kos kieu mangganya ngakeun ai dararaek masih ngan aing anti ka Yahudi, anti ka Nasrani. Allah aing mah hukum Al-Qur'an titik. Salamet kos kitu. Masya Allah, japaeh mah tuh lain ku perang, lain ku gering, lain ku muriang, lain ku susah, lain ku kalaparan. Di itu via nu kalaparan, nu hirup loba. Ibutin loba jasa beasa paeh. Ih, beasa loba jasa ibutin mah. Dirangkas bitung ka ditu, cak urang rangkas bitung ge, cak urang jauh mah rangkas betung. Waduh, luar biasa. Teu bisa nya nama. Lah bahkan rangkasnya lain rangkas betung. Waduh, punya istri direngkas. Atau kojot mah itu. Yang satu dia serang. Itu ngaguling ka mah. Masya Allah. Yang satu lagi dilebuan. Yo, nu bener atuh mah tuh. Nu hiji direngkas, nu hiji diserang, nu hiji dilebuan. Emang lisan Jawa mah kos gitu. Atuh inget ka adiku lah Haji Muhadi serius ya mah serius lain alagaan. Lain lalagaannya na teh isuk-isuk aya nu mawakeun koran dibawa baca ku jana teh. Eta dibaca barang dibaca perjana batu ngaranna ge nasional ieu pas maca. Waduh. Kenapa ya Kaji ada apa ya? Kenapa? Wih. Ini orang Pemda hari Senin lagi apel diserang. Mana? Ini ada apa ya? Bupati diserang ini. Bukan diserang, diserang. Oh iya. Orang Jawa maca serang wes serang. Rangkas. Aduh. Bitung betung. Teu bisaeun nya nama nyebut. Cara urang teh teu bisaeun gitu tah. Masya Allah. Terep. Lisan teh sejawa mah terep bae. Datang ka kuari terep bae. Di mana Mas 3 diterep. Terep Mas. Iya diterep. Terep. Teh ieu anu ngadamel urang tina lempung geus didamel kumalayang urang di dunia summa qodo ajala Allah netepkeun ajalna lamun geus datang ka ajalna tamutuna indan tihai paeh urang nu mantak urang contoh-contoh paeh teh loba jasa aya nu gering heula paeh di rumah sakit aya nu gering heula paeh di imah biasa teu aneh aya anu paeh teh keur sehat keur ngopi keur ngadengekeun radio keur nonton TV loba anu paeh aya nu hees teh hudang deui paeh ambalayah tama paeh teh contoh asal datang ajal keur kumaha we aya anu keur naik motor teh tabrakan teu aduh tak budak lamun henteu naik motor moal paeh teu bisa kitu paeh emang geus dijat tulisanna di Lauhil Mahfuzna ulah ngomong eta budak tadi kukulintingan di dieu bae mun tadi teu naik motor meureun moal paeh teu bisa kitu tahanan ku sia ti ulah naik motor moal bisa emang deuk paehna di dinya ji atuh geus paeh-paeh bae eta deui nu model balik ziarah Wali Songo Isa mandi dahar jima jeung pamajikanana paeh di luhur batur kaji angel amat ieu pamajik cak salaki cak pamajikan kaji cicing berat amat ieu kaji pan angel amat kaji ieu di besar tilok angel kieu angel ieu mah ye barang digulingkeun paeh di luhur beuteung masyaallah lumantar kula nyawa pennyana nanyakeun masalahna kieu cenah kula teu nanya masalah kunaon lamun keur hiji mah paeh eta
mandi kumaha mahan emang aya nu pae lah pokoknya jangan nanyakeun baheulana henteu ieu mah saha lah cenah kiai nu di imah oh Mang Haji heeh jangan meureun mandi aju dahar aju terus atuh eta non kana sasonoan pae di luhur beuteung berat cek anu berat orengan pae teh mandi junub da kumaha ye bingung-bingung mandi junub padian bae geus neuk mandi junub kumaha atuh nu niatna ge saha aja hese oh jadi teu kudu naon we tanggung jawab geus mandian bae geus ulah bebeja ka sasarnya geus aduh masyaallah istirahat di luhur beuteung terus istirahatna ya Allah wa ajalum musamman indah wa ajalum musamma ari ajal musamma anu disebutkeun anu geus ditetepkeun madrubun eta dijadikeun indahu di Gusti Allah libasikum ikeun ditangikeun dihudangkeun aranjeun kabeh lamun cek tukang ngaji mah nu tadi ajal isim nakiroh ieu ge aya ajal isim nakiroh geus lamun nakiroh dibarengan ku nakiroh wasani gairul ula jadi aya patokanana tah dina ngaji mah tah wa ma minal qaidil muqarrarah idza atat nakiratun muqarrarah takhalafa tuh wa yu'arab sani tawafaqa geus eta kos kikituan teh tah lamun teu ngaji mah hese kulantaran ngaji ngeunaheun mondok atuh cek aing geus sia tuh jadi geus ajal lu tadi jeung ajal nu ieu lain deui anak kitu mah berarti boga dua ajal teh aya dua nu hiji ajalna summa qada ajala nu lakum tamutuna indan tihai ajal timimiti diciptakeun ku Gusti Allah borosot ka alam dunya datang ka ajal paeh ajal nu kadua wa ajalum musamma engke ajal nu kadua mah madrubun indahu libasikum begitu urang dihudangkeun eta ngabogaan ajal engke bakalna nu mana di kanarakakeun nu mana di kasorgakeun dua ajal nu mentek al ajalul awal min waqtil wiladah ila waqtil maut ajal nu pertama mati mimiti dilahirkeun datang ka maut ajal nu kadua wal ajalul tsani min waqtil maut ila waqtil ba'si timimiti maeh datang ka ba'as etalah ajal nu kadua nu mentak dina Al-Qur'anna summa qada ajala ajal paeh kadua da wa ajalum musamman indah ajal nu kadua timimiti paeh datang ka dihudangkeun deui ajal kadua udang urang nah saha tanu nyaho indah moal aya nu nyaho hiji-hiji acan sadayana kagungan Gusti nyanggakeun ka Gusti wa ajalum musamman indah moal aya nu nyaho tah mah sasaha ge ulah-ulah pangkat model urang kiai ge teu nyaho komo kiai Golkar mah bentek jasa geus teu nyaho jasa teh nu lain Golkar ge teu nyahoeun kabeh wali ge teu nyahoeun tah mah wajalum musaman indah ulah sosokan eueuh nu nyaho ieu onam ye summa qada ajala nu eta mah nu eta aya hamba-hamba Allah nu dibere nyaho ajal ieu mah lantaran masih keneh di dunia kasaksian ku urang pan sahabat ya sahabat nyahoeun maneh perangnya ieu perang nu ieu mah maneh moal paeh ke perang nu itu paeh sahabat nyahoeun atawa sia perang lamun sia perang ku hari moal balik deui paeh sia nyahoeun ajal boro-boro kabatur ka diri sorangan ge nyana amanat ka pamajikanna asalna kakak asalna perang nu ieu mah moal balik deui paeh ke kakak geus boga tadi bere pirasat-pirasat go mantak waliullah mah atuh geus aya nu nyahoeun Syekh Abdul Qadir emang kumaha gitu begitu nyana muriang parah luar biasa geus diceung-ceurikan ku kabehan hudang ulah wa kaceurik cekana abah mah muriang ieu mah moal ka maut pan moal ka maut mah sebab ieu teh bakal keluar hiji deui anak abah Abdul Razak di dieu aya keneh moal ka maut abah mah sebab aya keneh anak abah hiji nu bakal keluar ngaranna Abdul Razak
jadi sok itu parah naga si ceng-cerikan nyaun nya moal ka mau tabah mah tuh coba bayang ke NTG gitu coba ge mun keur muriang abah mau moal ka bae jeung tenang wae abrak modar ulah sok tuturut ya tuh. Masya Allah boro-boro muriang kuteng muriang geus asa det-detan wae paeh teh ya tuh eta mah loba tah hamba-hamba Allah nu bersih nganyahokeun lantaran roh teh kadeuleu ku hamba Allah nu murni mah mama sobari keur mingguan innalillahi wa inna ilaihi rajiun mama Ilyas rohna naik ka langit kadeuleu roh teh kadeuleu wali Allah mah bisa neuleu roh teh hi atuh setan ge kadeuleu iblis kadeuleu jin kadeuleu ya kadang-kadang hitut bisa kadang Masya Allah kayak orang ceritakan kayak di awal ibu cerita luar biasa ayah hamba Allah nu dibere kaleuwihan ku Gusti Allah ajal nu ieu summa qada ajal tapi nu ieu mah eueuh sasaha ge hatta rasul hatta nabi wa ajalum musamman titik mutlak ta nu Gusti Allah geus jaho ta kuari summa antum tamtarun satuluina aranjan ka bawah para kafir-kafir kunaon anjeun mararang mang bakal dihudangkeun ti kubur sabadanya ho aranjan kabeh teh didamel ku Gusti Allah mimitina ku Gusti Allah didamel Kangjeng Nabi Adam tina endut atuh anjeun ge sarua bae didamel tina lempung geus jaho bahwa urang mah naon daya naon upaya atuh jameunang nyeun Allah ku Allah dijelaskeun kita ibadah ka Gusti Allah ajal geus dipastikeun boh ajal ti mimiti lahir kana paeh atawa ajal ti mimiti baas di jero kubur datang ka baas ajal kadua nyaho tanyana teh kos kitu tapi kunaon mang sabada nyaho bloon berarti teu percaya hiji padahal lamun nyaho bahwa Allah ngamimitian ngadamel urang atuh mampuheun jasa Allah ngahudangkeun urang cacakan ngamimitian ngadamel ge mampu atuh komo ngahudangkeun deui tah ieu ajalum musamman indah nu bakal dihudangkeun deui tanyakeun coba ka Konghucu teu percaya tanyakeun coba ka kitu budak teu percaya udah mati aja apalagi dibakar sudah selesai ceknya tanyakeun coba ka Hindu tidak ada itu ceknya alam sana tanyakeun coba ka Kristen hakikat mah nya teu percaya mati saja padahal wa ajalum musamman indahu dihudangkeun aya tapi Kristen mah anu ngabahas engke aya cerekna dihudangkeun deui tapi salahnya nama ka dituna artinya salah kita semua asal bisa nebus dosa saja beli kita dosa sanyanya aman jual beli jeung saha sia di akhirat jeung malaikat mah teu beukeun duit malaikat mah teu beukeun awewe teu bisa disogok malaikat mah emangna jaksa urang emang polisi urang main sogok akhirat dek jogok ke malaikat malik nah ini kamu membiasakan sogok ya. Berapa bool yang tersogok nih? Gua pitesin lu. Geus ya jeung malaikat Malik emang nanaonan gitu. Wal bisa. Tuh. Pokoknya jangan selesai, mati udah selesai. Tapi urang mah ieu alhamdulillahirabbil alamin boro-boro urang nu kolot. Budak mun ditanya, sia mun geus bae di kuburan bakal dihudangkeun, ditanya ku malaikat, ditanya ku malaikat. Engke tas engke bakal aya timbangan, engke jembatan Siratal Mustaqim. Aju anu bagus amal atau anu bagus amal maka surga ngajembat. Anu sok salat nu sok puasa, anu henteu salat teu puasa, henteu salat puasa ka neraka. Sia salat henteu. Belon jasa. Eta si elek ge anu sok ngabok nyahoeun ke bakal disiksa nyahoeun. Si Predi tah anu sok mengkonsumsi gitu BK nyahoeun nu sok ekstasi nyahoeun tapi terus bae si Dedi nu sok zinah bae teh
eta nyahoan tata ngaran-ngaran nu kos kitu masuk karan itu bangsa Samsudin mati lo Samsudin Bahaudin Saipudin bangsa Dindinan baik itulah aya ge Nazarudin lain deui itu mah aduh masyaallah hiji wa huwallahu fis samawati wa fil ard wa huwa ari zat anu kasipatan ku sifat-sifat anu ti heula tadi eta teh Allahu Gusti Allah mana hiji anu kasipatan ku khalaqas samawati wal ard ngadamal 7 lapis langit 7 lapis bumi 2 wa ja'ala zulumati wan nur nu ngajadikeun peuting jeung beurang ngajadikeun poek jeung cahaya jeung caang 3 nu ngajadikeun urang tina taneuh tah wa huwa eta teh Allah satet di jero hate asupkeun ka jero sanobari pendem kubur baik-baik di jero hate ulah robah saeutik-eutik acan mimiti ayeuna catat Allah teh datang ka hos urang ka bawah Allah pangeran Allah teh mustahikun lil ibadah anu ngahakana diibadahan fis samawati di langit malaikat kabeh ibadah wa fil ardi di bumi ulah aya anu diibadahan di langit di bumi salian Allah Allah we hiji be Allah nu mana deui Allah teh sifatna ya'lamu sirrakum wa jahrakum nu uningan kana jero hate urang uningan kana banter urang zahir urang edeng urang nu nyahoun kana jero jeung luar teu bisa disumput salindungkeun luar mah luar kuari urang ge bisa neuleuh aya nu kadeuleuh ku mata urang mah tapi batin mah teu kadeuleuh Allah mah ya'lamu sirrakum wa jahrakum dek nyumput ka mana urang kadeuleuh bae ku Allah mantak cek Allah ai sia dek maksiat mah los cek Allah wahai Freddy wahai Teddy wahai Alek dek maksiat atuh los ya dek babok dek zina asal ulah di bumi aing sebab di bumi aing mah kanyahoan bae ku aing siksa sia ku aing lamun lain di bumi aing los cek si Alek emang aya kitu atuh pugu tanyakeun ka Susia aya los ya ka ditu aya wah tuh bangke mabok atuh sia teu ya'lamu sirrakum wa jahrakum aya mah tusirruna ma tajharun anu dirahasiakeun ku urang disumput salindungkeun kanyahoan ku Gusti Allah anu dijelaskeun kanyahoan ku Gusti Allah bahkan wa ya'lamu ma taksibun nu ku urang dipigawe nyahoan ieu panjang dongengna ieu lamun ku urang ditaliti make ilmu alat naon sabab manusia mah moal kaluar tina sir jeung jahar eta belegedegna kitu teh ai prak di dieu nyahoun kana ma taksibun usaha-usaha aranjeun sedangkan usaha teh moal kaluar tina hate pagawe teh moal kaluar tina hate jeung awak atuh geus tadi dicaritakeun sirrakum wajahrakum naon hartina atuh kuari ngatopkeun ma taksibun eta teh sarua jeung atuh li nafsi batal teh kos kitu teh mun urang ngatopkeun hiji perkara kana zata atuh deui diatap-atapkeun salah teh cek ilmuna kos kitu aya kumaha atuh ieu kos kitu disalahkeun disiksa sia nyalahkeun Gusti Allah haju kumaha atuh aing ge teu nyaho puguh bingung ya di komentar lah ku ahli-ahli tafsir mentak tak orang pelebah eta bertanyakan coba ke Muhammadiyah jadi sia dek anti mazhab diuk dirinya siapa bisa aing tuturkeun ka sia teu bisa disoekeun beungeut siapa wih main suak-suak geus soba kertas leuwih di kertas siapa dikerekep siapa aing menek nanya ieu bae tah sirro jeung jahro eta teh manusia moal kaluar pagawena tisir jeung jahar kuari diatopkeun wa ma taksibun wa ya'lam ma taksibun teh eusina teh siro jeung jahro kuari ngatopkeun eta ka ditu atuh sarua jeung ngatopkeun eta keleh meunang kan teh sia bisa nuturkeun aing ka sia teu bisa tampiling sia ku aing make otak sia ulah make otak ulama ai sia anti ulama mah aing mah jan cek Imam Syafi'i kieu komentarna aing mah cek Imam Malik kieu komentarna Imam Jalal tah tiba Imam Jalaluddin tah Imam Jalalain tah eta teh berbahasa Syafi'i cek Imam Syafi'i berarti coba cek otak sia awas ya hah awas ya
Oh, tak Muhammadiyah enggak kalau Muhammadiyah. Ya saya menyingsiran doang sebenarnya makanya nah. Ubalah wani. Aya oge wani teh budak. Awas ya kuai. Datang sekali deui awas ya kuai. Serius ya Muhammadiyah. Jadi manusia teh moal keluar tina dua hiji sir galbu nomor kedua jahar zohir etalah belegedeg da manusia geus berarti Allah manyahuan ke jero hate Allah manyahuan ka zohir urang zohir mah atuh lain Allah ge urang nu kadeulek urang kaya tapi pansir mah teh nyaho geus kulantaran aya dua zohir diatur ku syariat sir diaturna ku thariqah mengarah kana hakikat. Berarti pagawean teh aya dua, pagawean zahir ku syariat diaturna, pagawean batin ku thariqah diaturna. Lamun jelema bersyariat doang, batin acak-acakan. Lamun jelema berthariqah doang, ieu zahir acak-acakan. Kudu bareng. Zahirna bersyariat, batinna berthariqah. Nu mengarah kana hakikat. Nasawuf lah cek urang mantak aya bahasa man tasawwafa walam waman nah dan lain sebagainya bahaya zindik ka dituna jelema bersyariat teh tasawuf henteu bersyariat bahaya mantak kudu dibarengkeun lamun jelema bersyariat doang jago jasa ilmu alatna jago jasa ilmu bilagahna ilmu mantekna usul fikihna mikih doang nyana pasalia bae jeung ahli batin kajian kukumaha ge loba tingkah-tingkah anu henteu nono kitu kene lamun jelema nasawuf bae teu puguh nyareatna masantrena di mana henteu puguh atuh ujung-ujungna eta engke bakalna udeng-udengna aya di hareup sujudna di mana agim teu ngaji kajian kukumaha ge atuh ku satri mah kadeuleu bae ya ieu udeng-udeng potongan naon ieu mah kos kieu mah teu beres udang-udang teh kapan jang sujud nama ieu mah dihareup jasepan gitu. Atuh cak nyani mah lain deuk salat deuk naon make udang-udang atuh jadi disunahkeun ge deuk salat udang-udang mah. Ye, cabok-cabok. Tah teu ngaji teh kos kitu. Teu ngaji teh kos kitu. Deuleu kiai-kiai anu bersyariat, berhakikat make udang-udang rapi. Masya Allah siap kadeuleuna teh. Lain jang manusia jang supaya di alam ku Allah beda udang-udang hayang di alam ku Allah jang udang-udang hayang di alam ku manusia lain deui atuh wow ya nama coba saya harus dipoto nih ini ya tah itu jeung Oma Irama baka ditu bang jadi lamun zahir aya pagawean atuh batin ge aya lamun zahir aya guruna rukun wudu rukun salat puasa haji atuh ieu ge batin ge aya geus di batin ge atuh aya guruan di dieu ja Allah ge ya ulamu sirrakum wa jahrakum acan aing mah teu boga guru ge bisa atuh kajeun ai bisa mah los boro-boro sir jahar ge teu ngaji hese deleukeun coba santri ngalawuduna mantep jasa santri mah set tapis teh kadeulna masyaallah ih resep jasa Masya Allah karena sirah nage set war santai karena tapis jasa urang pikir resepeun jasa coba deuleu budak SMA nu teu ngaji kudu kos kitu cek Allah teh jaing mah teu kitu nitahna deh komo pejabat anu teu ngaji teh deh ngalawuduna ge leungina ge pan macet sakieu wah ieu budak balok bae nangkod kudu teu bisa coba atuh kadenge ieu ku urang begitu sambutannya nah sambutan maulid assalamualaikum warahmatullahi naon kadenge alhamdulillah ngalamin euy ngalaman atuh alhamdulillahirabbil alamin ya alhamdulillah ngalamin waduh geus pokona pabaliut bae geus teu ngaji Masya Allah kadangnya ge haridang babacaan
menurut Kangjeng Nabi ya saya hadisnya mah enggak saya katakan lah pokoknya kira-kira ini mah maknanya aja. Hei coba cek orang hadisnya enggak saya mamana hadisnya heula sia udah saya turun aja dah. Itu ngerti itu bisa hadis satu langsung ke hadis nah hadisan saha sia ya geus bae balok bae pikiran ku sia beda tuh urang lamun salat ge santri mah pan manggih masjid teh geus asing plek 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 Allahu akbar wih geus pohare sakumaha pimitohan repi. Coba nun teman pesantren abri polisi nun teu ngaji teu pesantren salat nage kadang-kadang make pet dipake bae atuh pan kudu ya ieu budak pet badi ditu jang di lapangan lain jang di masjid didegungkeun sia beda tuh ieu sir jahar ge kudu boga guru atuh komosir urang teh zikir teh kumaha engke aya tafakur engke aya muraqabah engke aya pembagianana ya latifah lalembutan latifatul sir latifatul khofilatun terus eta teh aya pembagianana latifatul qalbi latifatul ruh latifatul sir latifatul akhbar latifatul nafas latifatul qalb tah jadi berarti kan ngeunaheun geus urang teh zikir ku ari datang ka mana naon nu kudu diurusan ku urang teh jadi mantap geus urang penting zikir teh ngeunaheun la ilaha illallah boga maksud keur ngabersihan naon ya geus kabersihan belah dieu apa handapeun susu apa luhureun susu cenah aing mah hese handapeun lunganing susuna bae terus tuh kos kitu teh geus dimimiti di dieu embun-embunan datang ka tapak kaki di tapak kaki dibalikeun deui ka embun-embunan ngeunaheun plek bae jadi geus lantaran diurus ku ari maneuleul jelema akur bae ciptaan Allah nu sugih teu mandang sugihna cilaka lamun sugih nu dideuleu sugihna lamun aya jelema gagah panglima perang misalna abri jabatanna luar biasa urang ngahormat ka jabatanna cilaka geus diurus babatin teh sarua jelema geus titik sugih mah tah urusan pamere Allah jabatan urusan pamere Allah bisa mawa sugihna bisa mawa jabatanna salamat teh bisa nyada ge cilaka geus sarua hamba Allah ketika datang hormat lantaran makhluk Allah nyana ngaganggu singkirkeun ku urang mah deuk ka Allah besi urang ka babawa jol aya camat mamawa partai Golkar indet sia ka ditu jejedis aing ka babawa ku sia aing mah deuk ka Allah bae los hudangkeun ku sia Golkar hudangkeun los bendera Golkar aing mah moal deuk ka Allah ngan aing ngahalang-halang moal ka sia milu ge moal aing mah sebab aing mah deuleu Golkar teh kos kadal geus bae resep henteu benduh henteu los sia sia aing mah tanggung jawab aing ke di akhirat lantaran aing mah dititipan ilmu ku Gusti Allah mun aing mimilu jeung Golkar engke aing di akhirat ditanya ku Gusti Allah teu bisa ngajawabna gara-gara sia hanas mere 1 juta 2 juta paling gede mobil aing cilaka di akhirat endet sia ka ditu tah lamun geus ngaji batin contoh batin teh lain aing tolol keur carita tah lamun geus ngaji batin mah kos kitu aya naon ih tu aing dicarekan ku Gusti Allah aya pertimbangan antara dunia jeung akhirat kamangpaatan dunia kumaha kamangpaatan akhirat kumaha kabawa moal ke di akhirat coba kiai anu henteu boga perbandingan Waalaikumsalam ya camat naon mah iya amanat ti Bapak Bupati arek kadi oh ira Bapak kadi iya ceneng ke kagak jamuan-jamuan salah eta ieu 3 juta kok sakedik 10 atuh 10 terus usulan-usulan anak ayat majelis pondok oh iya tenang atuh tamang tah eta kiai bangpak na ge kiai teu boga perbandingan batin Allah teh nyahueun ya'lamu sirrakum isin lamun jelema ngurusan batin isin keur pahareup-hareup jeung jelema pan aya sok ngurusan batin mah ngurusan batin atuh diolah bae batin teh Allah neuleukeun ye pandangan aing ka nyana dideuleukeun ku Allah resep duniana apa resep nyanana apa resep ilmuna dideuleukeun muter terus kos tukang pencak diuk di mana bae ge is weh kieu bae bener
Eta tukang pecah diuk di mana bae? Keur ngaji ge kieu bae. Keur ngaji ge kunaon atuh? Besi bae, besi. Cek dia besi mah ngajaga doang. Besi datang ti dia tinggal kitu doang. Besi dia jadi jalo geus we. Renggang ya nama diukna ge. Antara suku Kenca jeung suku Katu renggang kieu bae. Besi belah dia katuhu, besi belah Kenca. Ieu atuh kitu bae jeung nama. Muter set babari. Jadi lantaran nu diolahna penca diukna ge mikiran besi aya. Tuh kan. Lamun jelema berekonomi pikiranna ekonomi HP na ge ekonomi bae. Keur ngaji ge tatitut. Ya sebentar lagi. Tenang ya. Udah bereskan dulu. Udah saya segitu udah tinggal tanda tangan aja. Emang pikiranna dunia. Pikiran dunia. Lamun nu pikiranna nyana teh keur ka awewe. Tunggu sakedap deui. Sapikiran atuh jelema mah. Tah lamun mikiranna sieun ka Allah, sir kajawan ku Gusti Allah. Izin. Kapanggih jeung saya jeung pejabat Allah neuleukeun ka aing. Gusti, mun aing hajuna memandang kana jabatanana, sieun kana jabatanana, cak Allah panang mere aing kunaon sieun ka dinya, aing ku dipake ka sieun mah. Atuh sia kunaon ka babawa ku situasi kos kitu, awas sia ku aing. Dia cabut sia nikmat ilmu sia ku aing, cabut. Nah, hareupan nu sugih, susuganan. Eta bahasa susuganan tah. Susuganan. Alhamdulillah, nu sarugi susuganan. Alhamdulillah. Tah, urang didelekeun ku Allah, sia teu percaya ka aing make susuganan ka jelema. Cabut ku aing mantak ngaji mah babari make sirna nu hese. Iyalah ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Allah nyahuan kana sir, jero hate urang. Mantak diolah sir teh. Geus memeh diolah kana sir, di awak urang aya kolbu, di awak urang aya ruh. Oh, geus ruh jeung kolbu diakurkeun diurus urang, dihijikeun kana jadilah sir. Geus engke eta sir ku urang diolah, make pengolahan guru dengan cara zikrullah, tafakur, muraqabah, khidmah. Dimimitian ku ngahibah teula ka guru. Nyangakeun sadaya-daya ti luhur sausap rambut ti handap saibat tapal nyangakeun ka guru dek dibeureum rek dihideung nyana mah kumaha guru bae. Jadi deuk ka Allah teh melalui tawadu di hareupeun guru. Berelah ke ku guru wiridan. Nah, ieu nu kudu dilaksanakeun dek ngeuweuhkeun nafsu sir. Ya lamu sirrakum wa jahrakum. Nu mantak deuk salatna ge nyana mah ati-ati. Lantaran didelekeun ieu aing wudu ti Gusti Allah, didelekeun ku Gusti Allah bisi salah wudu teh api. Berangkat cak Gusti Allah ge ulah loba culat cileuk ka hideuk ka masjid mah kudu tungkul kecuali anu geulis lendek geus sama masalah. Atuh sia mah kitu bae sih. Tunggu dan datang ke masjid. Ieu teh dilempangkeun ku Gusti Allah, ditangtungkeun ku Gusti Allah ilmu abdi nyahona kana salat teh ti Gusti Allah. Tah dipikir terus ahli Allah sir isin ya tenantung teh lain abdi nang Gusti hirup abdi nu Gusti sadaya-daya ge nu Gusti nyaho abdi kana salat lohor ieu ge ilmu teh ti Gusti atuh abdi mah ieu mah ngalaksanakeun sakumaha Gusti we nyangakeun sakumaha halang layangan we ieu mah dikunat dikenud terus sir didelekeun ku Gusti Allah mun bulak-biluk teh isin jasa hate abdi teh tafakur heula mulai geus mantep jasa seakan-akan geus deleuk Allah atau didelekeun ku Gusti Allah kakarak usolli fardhu zuhri Allahu akbar geus nikmat kitulah sir didelekeun ku Allah ya'lamu sirrakum wa jahrakum isin amat urang dikajahokeun sir urang gulak-gilak begitu urang salat Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Eta kumahanya barang jadi teh henteu. Malang saeutik eta. Suratul ladzina an'amta 'alaihim jadikeun baik itu ngan leutik ja untungna eta. Apa diteruskeun bae, apa pertahankeun bae, ai ditahankeun bisi ka batur. Ente jadikeun bae ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi lain amin jadi cak Gusti Allah aduh aing mah jatuh ditakos kitu salat ka sia. Ayo sia pae sia salat sia jadi siksa ka sia. Wala tadrib wujuhana ya ilahal alamin. Tadi si jelaskeun ibadah teh ulah jadi pamonggol.
ibadah urang mah ieu mah ngagedean pamonggol poe kamari mah kakarak sagede kieu poe ieu masuk gede ping-ping asalna ditambah 10 tahun deui masuk gede naon beureung pamonggol masyaallah ya'lamu sirrakum wa jahrakum ih tah ieu lah lamun sir urang geus diolah izin ke Gusti Allah lamun geus izin ka Gusti Allah bakal bagus adab-adabanana geus kudu boga guru sir teu boga guru bakal kanyahoan bae jelema zahir penca jeung teu boga penca kadeuleuk keupatna lain deui euy keupat penca mah teger amat teh budak euy nganggo jotos ge lempeng nu teu boga penca kajeulean katingali salat menang ngaguru jeung henteu lain deui beda kajian sirna boga guru beda ke tingkah naga beda berbajuna lempangna ngomongna sangkilang lalagaan tetep kanyahoan bae sebab aya guru tuh urang encan pernah ngaguru hese jasa tuh geus bae cinta bae kanu geus ngaguru abeh urang kabawa ku bendera Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani lamun ku urang dicaritakeun engke pan aya zuhud aya qanaah aya tawakal dibagilah 9 makom iyalah sir tuh nu mentek ge baheula aya kiai tasawuf aya kiai hakikat ndek nguji ka muridna ada kabeh murid mama ieu ndek nyoba ka anjeun mama hayang daging hayam pencit coba eta hayam ngan mama mah hayang ngadahar daging hayam teh mencitna ulah kadeuleu kusasa usahakeun sok berangkat kabeh aya nu muncit di luhur paras aya nu muncit di handapeun jembatan aya nu muncit nungguan peuting we geus di tengah-tengah nu poek nyalimpet cing aya anu ditutupan ku samping bae hadana aja make calana muncitna macam-macam geus uyuhan teh dipacok kotok eta macam-macam aya nu saurang geus laporan kabeh di mana sih mencit kotok para tenden di juru sia di mana yang mencit ayam di handapan jembatan teh anu terangan sasage mama tenden di ditu di juru sia di mana di popek peuting sajaba di popek di halangan teh anu terangan mama tenden di juru tumpukeun sia abdi mah di jero samping waduh geus nu nyahoun jasa wah ku abdi dipeunci ieu hayamna tenden di juru tumpukeun berbagai-bagai aya nu saurang pan siapa tadi pencit teu bisa mama pan teu bisa mencit bodoh amat cek mama ulah kanyahoan ku sasaha abdi mah ai ku manusia onam bisa nyumput tapi ku Allah mah pan teu bisa dek di luhur para Allah mah nyahoeun dek di handapeun jembatan Allah terang ti peuting pan Allah nu ngadamel atuh terangeun lah abdi mah geus kajenting teu lulus ge abdi mah ieu mah henteu terang henteu bisa mencit hayam mun henteu kudu kanyahoan ku sasa teu bisa sebab ku manusia teu kanyahoan tapi ku Gusti Allah mah kanyahoan sia nu lulus nu itu nu di jero samping teu lulus tuh jadi guru torikotnya tuh nyoba ka murid atuh sarua bae ndek naik ti kelas 1 ka kelas 2 atuh aya cobaan anak kelas 2 kelas 3 sarua bae evaluasi itu emtanas ujian ke terakhir atuh sarua ilmu torekat ge ndek ditaekeun pan ngaji torekat mah lain cara ngaji biasa ngaji amil mah terus beres gas kadituna kitu layas tagnian bari Fatihah geus beres wallahu a'lam bissawab amil mah beres geus gitu deh la yastagi minas shagir wal kabir wa rafi wal wadi wan marifati wasimaliha geus wallahu a'lam bissawab tamat sia bejet kotoknya emang kunaon gitu bejet kotok abeh teu pohoan gitu ge mun gede kotok mun leutik pohoan bae sia bisa anta guru tolol hayang nu buat jasa burung kotokna mun diganti mah mun make embe leuwih afdol nu leuwih afdol mah nya kotoknya embe atau emang Kiai Golkar mah kitu rampus tapi geus di ditu da bae teh kitu geus urang teruskeun bae tetep tamat masjid kotok budakna abeh bungaheun atuh guruna ge komo guruna tapi ban aya ngaji batin mah lain kitu wiridkeun ku sia eta nya tah ieu larangan-laranganna engke datangna bakalna kos kitu hap can bisa tuh walita eke nu mantak ngaji torekat ku ari masa kumaha lalagaan
ijazah beres datang ke Sugro Kubro ngaji naon teh kos kitu fotokopian ai jelema ada di dia dagang limbah manya norekat dagang limbah ai jelema ada di dia jadi camat manya norekat jadi camat ai jelema ada itu jadi polisi manya norekat jadi polisi pan ieu mah piwalieun manya aya wali di polisi manya wali tukang limbah teu kaharti sanajan nya ge teu kaharti bae pokona mah tanda can dilaksanakeun sebab lamun dilaksanakeun ge ku wirid ieu bae geus isin ka Gusti Allah tita hudang ti peuting wiridna ieu boga pertimbangan isin amat ka Gusti Allah isin amat ieu mun dagang bakal eureun dagangna mun di partai bakal eureun di partai hayang sorangan eureun teh mun keur ceramah tukang pidato hayang eureun ceramahna lantaran teu pas jeung aturan-aturanna eureun nyana bakalna kadeuleu ku guru ka dieu sia naik di dia ka dieu nya tah encan kalatipah geus ditaekeun naik di dia naik lantaran geus kadeuleu ku urang loba anu teu dipigawe kabelah dia nyana cicing bebeda kuari matarang nage waduh hidung tanya ku urang Asia tarang hidung kurang dipantau-pantaukeun atuh kadeleuan ke ku guru nu mantap kadeleu antara lulus jeung teu lulus tah model tadi engke cobaan tah ieu di antara cobaan lecet kotok ulah kadeleuan ku saha bahasana kan kos kitu pan bahasa ulah kadeuleuan ku sasama bisa ku Allah bisa ku makhluk tapi pan nganana keur ngaji tarekat ngaji tasawuf berarti mengarah ke Allah geus dosa urang tina 100 tina sekian ratus murid nu lulus hiji sia nu lulus tadi pencet kotok geus terus ditaekeun ai abdi ieu nu mencet di jero samping sia mah jalan di tempat mah aduh tuh gitu kan aya jelema datang ka Tuan Abdul Qadir marah mama ulah ai anak abdi dibere remukan roti ai mama dagang kieu bae ku Abdul Qadir ada haram daging hayam ai murid guru ai kok Tuan Abdul Qadir lintuh kieu nyana demo anak abdi menek dibawa bae balik kunaon emang tu dibere roti sakitu sapoengan sakieu cenah cak nyana ge awak ge geus kuru jasa kuari tadi keur ka dieu mah dikeun 10 kilo kuari tinggal 30 asana ieu mah atuh tinggal tulang doang kayak dianggapna lain jelema ieu mah tulang leumpang bakalna ieu bisa diudag anjing aseuna ieu mah cek si Abdul Qadir sia mah tenang ya dalekeun mama mah lain hayang ka daging hayam ngan ku sia deuleu begitu geus beres dahar tah tulangna wah tulang kum udang deui jadi kongkorongok jadi kotok deui kongkorong ceknya nuhunnya Tuan Syekh geus segera berangkat tas si anak sia teh supaya bisa kos kitu mun anak sia geus bisa kos kitu awas deuk darjeun daging hayam ge sebab teu kudu meuli pan hayamna ge alagaan atau alagaan jaheuh nya mana bisa tuh teu tapak heula mana bisa teriado heula nafsu nu ngahalangan urang engke anak mamang anak bapak bisa hihiberan di luhur asal make kapal tak ieu nu keur dididik teh ku kaula teh Tuan Syekh supaya nyahueun ka Allah supaya isinin ka Allah supaya mantap ketika nyebut Allah supaya naon kitu ngaranna hatena ngageter idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatu zadatsum imana tah supaya kos kitu ulah ieu mah didengungkeun Al-Qur'an nu kadeuleu amplop Bismillahirrahmanirrahim kadeuleu amplop we 2,5 juta ya Bismillah nu kadua Bismillahirrahmanirrahim 2,5 juta ada 5 juta berarti tilu bismillah 7 juta karena naon eta kos kitu supaya ulah kadeuleu kos kituna ieu mah supaya ikhlas eta sirna beda engke ngaji ikhlas mah dirindukeun ku manusia hayang bae jelema tapi lamun henteu ikhlas bosen jelema kamari geus dibayar ku urang 4 juta wari dibayar deui burung bosen neng malah ayeuna naikeun harga nu ngundang eueuh aya jelema ge di dieu wajah rok ku mana ye
wa ma tatihim min ayati rabbihim datang kali Mekah ayat dina berbagai-bagai ayat illa kanu anna muridin kecuali ahli Mekah mamengo ngabalieur teh ayat 3 rupa cek Imam Jalal hiji emang ngabalieur tina ayat teh daekeun membaca ayat dibacakan geus teu di pikiran ngabalieur enteng keneh tah. Nomor kedua dibacakan ayat mujizat didelekeun tapi nyana teu percaya bohong berarti ngabohongkeun berarti didengekeun diamati dideuleu mujizat kangjeng tapi dibohongkeun tingkatan kedua leuwih jero geus kejeroan nu katilu mah nu katilu didengekeun didelekeun ayat mukjizat didelekeun kunya didengekeun diperhatikeun dibohongkeun bari ngahina ieu nu pangbahaya nama ngaistihza ngahina ngalelewe makan merangan nyarot 3 rupa lamun ka Kangjeng Nabi 3 rupa ka urang ge sarua bae aya nu ka urang teh ka kiai ngan sagum sakitu doang oh ngan doang teu ngomong teu naon geus bae aya anu nyahehehe nya ngomong teh kiai beuki nangan ngomong melulu teu percaya ka kiai kos kitu dua aya anu heuy eta kiai ulah diantepeun eta ngomong kos kitu bae ulah diantepeun yuk urang perangan tah eta nu parah mah ieu nu katilu ieu tah nu parah mah ieu nu kos kitu urang mana sih jadi eta kiai di urang ayo geus urang bongkar bae geus doser ulah aya di urang Arabet urang asana main catur digenggeureukeun main gaple digenggeureukeun ngadu kotok digenggeureukeun pan urang mah ieu hirup di dunya teh pan hayang senang barang aya kiai eta aing mah gregek jasa teu kabat ge urang bongkar bae geus bongkar tah eta ieu nu kos kitu tah ieu ge baheura kos kitu tah ieu ge illa kanu anha muridin geus ieu teh bahasa teh kulantaran aya illa qasar berarti wa dawatul qasila inamatun wa taqdimun gamad dagodama berarti atuh di dieu teh bahasa teh paten luar biasa geus aya bahasa qasar teh ngaranna bahasa paten teh datang ka ahli Mekah mah ayat tina berbagai-bagai ayat Gusti Allah illa kanu anna muridin kecuali ahli Mekah mah ngabalieur mengo mentak dijadikeun mayanzilu ilaihim ayatun minal ayatil qur'aniyah allati min jumlatiha tikal ayatin nautiqah bima fasalamin bada'i sunillah panjang dijadikeun anak kadituna kitu ditaksis geus nu jelas mah kos kitu betah cara tadi balieurna nu pohara teh mantak faqad kazzabu bil haqqi nyata urang Mekah mah ngabohongkeun kana Al-Qur'an lamma ja'ahum barang datang eta teh Al-Qur'an ka ahli Mekah pasaufa yatihim amba ma kanu bihi yastahziun awas jaku si Allah aing ngutus Muhammad dibere mukjizat ku aing Al-Qur'anul Karim mukjizat baca mukjizat kauniyah langsung kadeuleuh keanehan keajaiban mukjizat tapi nyana ngabohongkeun faqad kadzabu bil haqqi lamma ja'u ulah samatkan aya caku si aing teh pangeran aing ngutus Muhammad serta Al-Qur'an jeung mukjizatna dibohongkeun pasaufa yatihim bakal datang ka manehanana amba umakanu yastahziun akibat istihza'na nu kunyana dilakukeun siksa ku aing perangan Muhammad paehan ke di medan perang atawa engke digempakeun ku aing atawa diangin beliunkeun ku aing atawa engke dimacem-macemkeun banjir ku aing dilawan caku si Allah aing kakarak nurunkeun banjir bae ge nya geus wah bere ku aing tsunami sia tah ieu akibat istihza ieu khusus ka Kangjeng Nabi umumna ka urang namun urang kuari ngaistihza ka Kangjeng Nabi mah teu aya ngaistihza ka wali nama atuh urang teu kanyawan ngaistihza ka ahli Allah nu berbentuk ulama moal teu akur sarua bae caku si Allah wahai ahli Cikupa wahai ahli Bojong wahai ahli Tangerang wahai ahli Sepatan awas fasaufa yatihim amba makadu yastahziun istihza mana bakal dibales berakibat siksa sia sing ada dan mantak urang kudu peduli di lembur urang aya anu istihza ka ustad aya ka kiai tepak sia ya geus bae mamang kula mama
hai kitu nama pan aing geus disiksa mah aing ge ka bawah Gusti ya. Korak sia meureun. Sia geunah. Hatina geunah sakadaek sia aju disiksa atuh sia memang siksaeun. Pan lamun disiksa aing ka bawah. Ye, sakumaha kapal dibocoran ku saurang atuh pan teu ngabocoran ge ka bawah palid kabeh. Kan mentak tegor kurang di lembur aya nu ngahina ka kiai tegor. Ngahina ulah kenceng teuing sia bisi disiksa. Siksa sia. Aya nu mabok na ulah loba teuing sia beak sabas loki 22 bae atuh. Diringankeun saeutik atuh sia teh nang tangan Gusti Allah. Sia mainnya menang teh lah. Menang kadi aing sit. Geus teu bareres jasa. Ya gitulah nang tangan Gusti Allah. Nah iyalah cerita ahli Mekah. Padahal Allah nu ngadamel langit, Allah ngadamel bumi, ngadamel urang, ngadamel caang jeung poek. Berarti lain sambarangan. Urang neuleuh dadamelan ge sakieu poharana. Saha nu bisa nyeun langit, saha nu bisa nyeun bumi. Atuh mestilah mah tinggal tunduk bae geus ka Gusti Allah. Ulah ngaistihza, mun ngaistihza siksa ku Allah. Pada kenyataan anak waris siksaeun Allah hungkul atuh mentak naudzubillah min jadi kurang muntayang ka Gusti Allah. Mudah-mudahan orang disalamatkeun ku Gusti Allah, dibere daek taat ka Gusti Allah, taat ka Rasulullah, mantep takwa orang ka Gusti Allah. Berita terakhir dina minggu kamari maletik hujan menang 13.300. Insyaallah orang mudah-mudahan panjang umur. Minggu hareup urang teh kudu mawa kitab, urang babarengan zikiran, nyambungkeun diri urang sir urang jeung nu ahli sir Allah, sehingga urang mudah-mudahan katepaan ku Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, bisa tawakal ka Allah, bisa zuhud ka Allah, bisa qanaah ka Gusti Allah. Insyaallah anu bakal datangna jadi turunan Tuan Syekh Abdul Qadir nu ka-15 per detik ieu positif. Insyaallah mun teu aya halangan ialah Syekh Fadil nu aya di Turki ke datang ke Malaysia, ti Malaysia ke malam minggu ka dieu ke dijemput langsung ka dieu. Engke urang ulah terlalu berdesak-desakan, teu kudu sasalaman, cukup neuleuh bae lantaran mun sasalaman jelema 100.000 atawa leuwih neuk sabaraha minggueun. Ieu mah geus anu dihareup ala kadar di tukang mandeuleuhna bage sarua bae. Berita kedua ti NTB nu tadina guru Mustoba mangabatalkeun meureun teu nyambung lantaran memangnya nama orang rada aya nasionalis. Ieu mah aya Habib Tontowi nu geus teu kaluar-luar nyana hayang hadir di tengah-tengah haul urang. Habib umurna sekitar 70 leuwih, mungkin leuwihna 2 atau 3. Na ieu engke minggu ngendong di dieu ngan ke dirahasiakeun beusi engke ngagabreg nyor jelema seuk-isuk milu zikiran jeung urang, nyana mah hayang milu haul di urang. Ieulah nu geus di kamar bae teu kaluar-luar, nyana termasuk jauh berbeda jeung kiai-kiai nu aya di NTB. Kabeh ngaguru ka anjeunna dina baptin, ialah termasuk thariqah Qadiriyah wan Naqsabandiyah anu tiba-tiba nyana hayang milu hadir. Wallahu alam kitulah haul mah. Mun teu haul mah model nu boga duit teu mere, nu teu boga duit mah komo atuh eta mah geus aneh. Eta mah haul mah kos kitu bae pokokna mah tah mah. Nyambungkeun diri sabodo tah mah kula ngan ngabejaan doang. Loba beak saeutik makomo ngan nyambungkeun diri urang deuk datang ka mana terserah. Ngan ieu mah tiba-tiba aya Habib Tontowi ti NTB na ieu nelpon ingin hadir nyana ngendong mungkin malam minggu di dieu lantaran geus kolot isuk-isuk engke nyana babarengan jeung urang. Masyaallah luar biasa. Mudah-mudahan rencana-rencana urang, rencana-rencana anjeunna nu deuk datang dikabul ku Gusti Allah sehingga orang bisa babarengan di dunia jeung ahli Allah, engke nyana jadi saksi jaga di akhirat bahwa orang pernah babarengan jeung manehanana. Sugan bae urang di bawah bendera Kangjeng Nabi, bendera para wali, bendera para ulama. Komo eta mah nyana kungsi babarengan jeung urang
engke tinggal bebeja bae ka malaikat pan abdi pernah hadir di mana sih hadirnya di hadapan Tangkal Ambon pan abdi mari ngawuduk di dinya oh masalah tuh cek malaikat emang konon cicing di dinya macet apa lapar jeung macet malaikat geus jauh nih teman geus kumaha masing-masing urang bae nah ya alhamdulillahirabbil alamin teu disangka di jero hate kula mudah-mudahan tadina sugana aya saha bae nu hadir ahli Allah jol teh keur penting informasina seperti eta lah nah di samping eta ge aya Habib anu lain anu mungkin nyana mah terserah rek nyarita mangga rek doa bae mangga termasuk di Turki sanajan ngomong atuh bahasa Turki itu kumaha bahasa Turki mah tuh geus urang anu nerjemahkeunna saha wallahu alam geus pokona mah teh kumaha nyana bae geus dah geus atau bahasa Arab atuh Arab teh urang mah naam-naam napan di sana jeung ela atuh geus sakitu eta aya jelema teh asal bahasa Arab geus cukup bahasa naam jeung ela bae ge nya gunakeun lamun urang endek ditawaran dahar ela sakitu bae geus tah geus atuh eta ditawaran dahar la atuh lapar terus-terusan tak ulah saturut-turut dage nah gitulah kemudian sabada haul kayak orang libur minggu eta sok kula sok ziarah ke guru-guru ngan taun ieu mangke wallahu alam teu ngayakeun ziarah rame-rame hiji sakumaha biasa urang menjelang haul marawacai jang urang mawana saurang hiji bae yang urang keneh jadi saurang hiji tenden engke cokot deui kunyana inum punyana geus sakitu poe da hiji pucana hiji amat atuh sakodot tah teh isin mah hiji geus atuh mawana sadus terserah geus atau urang mere jang supaya ngarinum kabehan leuwih bagus geus tah mah terserah urang ngajamu kadanan kadaharan kabeh ka bagian dahar asana moal dipecitkeun sababaraha ge moal jasa deuleu jelema sakumaha naon beureum eta mah pokona mah geus dahar geus tumuhun beak kakekenceng nah hampir digorogot ngan emang berkah geus lain deui teh dahar ge lain sadahar-daharna minta berkah nu didongengkeun ku kula geus baheula dahar teh lain sadahar-daharna lantaran aya pengobatan berbagai penyakit dina haul mah geureum geus didongengkeun jadi geus urang asal nyicipan bae oh geus atuh asal nyicipan teh aya sapiring gede mah heueuh masalah geus atuh kadanan kadahar kabeh beru dahar atuh cai-cai dua teges lah urang sedekah cai bae geus nah iyalah tinggal di minggu-minggu ieu sakumaha biasa urang ngumpul-ngumpulkeun cai anu boga nu teu boga teh kudu tah ieu jang naon ieu jang ngahormat ka tamu-tamu tuan syekh anu halal hadir minimal nyana ngararinum belah dituna ke bagian senek belah dituna madalahar geus isuk-isuk dahar persiapan zikir dahar isuk-isuk datang dahar langsung ke masjid nya eta terus tetep ieu mah mungkin acarana rada panjang zikir mantes zikir ke aya anu ti Lombok aya anu ti Turki aya ki aya Habib deui nu ti Jakarta aya encan mun aya teh mah kitu sambutan ti bupati mun hadir atawa ti wali kota mun hadir mun teu hadir atuh camat bisa ngising di dinya nya geus teu secara teh geus teu kudu atuh kumaha ke bae buktina tah mah jadi mantap disiapkan isuk-isuk datang dahar lantaran bakal rada panjang acara nah sebab engke nyana diuk dek na doa dek wirid dek naon dek ngomong kayak mungkin teu nyahopan urang apakah setengah jam apa sajam jadi dipersiapkan heula beteng urang cai-cai dan lain sebagainya tah sakitu dina minggu ieu ulang sambung deui sabada haul seminggu setelah haul libur kakarake urang ngaji deui setelah libur 1 minggu alhamdulillahirabbil Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين آمين يا الله يا رب العالمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه
ولا تجعله متشبها علينا فنتبع الهوى اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين الصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله